إلى حضرة نبينا وحبيبنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح جميع العلماء المصنفين المخرجين والمجاهدين المجاهدين رب العالمين خصوصا إلى أرواح معلم الكتاب والعلم العلامة ابن عطاء وشاري الشيخ عبد الله الشرقاوي ثم إلى أرواح العلم العلامة قطب الإرشاد والغوث الفاتح ثم إلى أرواح العلم العلامة شيخ محمد نووي وشيخ علي بن سنة الحضرمي وزوره معقول العالم أن الله يحيي درجات وجدنا ويمد علينا بركات أسرار منار علومه ونفعل بدين الدنيا والآخرة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين واهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم ألهمنا علما ننفع به وبركة ونواليك وارزقنا فهما ونبيك ونبيك يا أرحم الراحمين اللهم ارزقنا فهم النبي وإسلام المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أغفرنا بنور الفهم وأخرجنا من ظلمات الوهم والجهل والضلال أبواب رحمتك وانصر علينا رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقول لا يشفع وعمل لا يتقبل ودعاء لا يستجاب برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. إلهي Wa
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nasoina kamarita nama ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wa sallam. Amma ba'du fa qala al-mu'allif rahimahullah nafa'ana bi ilmihi. Amma ba'du, anakun yang dalam selesai madkur. Saking bismillah, alhamdulillah, salawat salam ala man bukir. Faqad qala, maka teman-teman ngawis ngandika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu inglapan innamal a'malu binniyati, innamal a'malu pastine utawi biro-biro amal iku binniyati dan karengan kalawan niat. Wa innama likulli imri'in lan pastine iku tetep maring wong sawiji ma utawi perkara nawa niat ieu si imri'in iman. Paman maka sapa wong iku kanat ana apa hijratuhu hijrah iman ilallahi maring Allah wa rasulihi lan utusan Allah. Wa hijratuhu maka utawi hijrah iman iku ilallahi maring Allah wa rasulihi lan utusan Allah. Wa man utawi sapa wong kanat bukti apa hijratuhu hijrah iman ila dunia maring dunia yusibuha ngenahaken iya si man ing dunia awi muraatin atawa ing wedon yang kihuha kang bakal nikah man ing imro'ah wa hijratu maka utai hijrah man iku ilama maring perkara ajaro hijrah man ilai maring man. Rawahu mariwayat yang hadis sahih Bukhari, Imam Bukhari wa Muslim dan Imam Muslim. Wa qala musnadahu sallallahu alaihi salatu wasalam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adinu an-nasihatu imlapat adinu an-nasihat. Adinu utawi agama iku an-nasihatu nasihat. Qalu madau para sahabat liman maring sopo ya Rasulullah ya Rasulullah. Qala maka nadahu Rasulullah lillahi bikin Allah wali kitabihi lan maring kitab Allah wali rasulihi lan maring putusan Allah wali a'immatil muslimin lan maring piro-piro pimpinan wong muslim kabeh wa amatihim lan umum-umume muslimin. Rawahu ngariwayat ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Bismillahirrahmanirrahim. Saparantosna musoni memohon pertolongan ke Allah Subhanahu wa taala dina nyusun ke kitab nuliskeun bismillahirrahmanirrahim. Anu mana maknana bismillahirrahmanirrahim itu adalah isti'anah minta tulung ke Allah Subhanahu wa taala anu sifat Rahman Rahim. Nu di antara fadilahna la tuhsa di bismillahirrahmanirrahim. Faidah-faidahna keuntungan-keuntungan yang terkandung di dalam bismillahirrahmanirrahim sangat banyak. Yang tawisna akhir kasab ada ukur itu man kataba bismillahirrahmanirrahim khamsata wa salasina sahajalma anu nulis
Bismillahirrahmanirrahim sebanyak 35 kali. 35 kali ditulis ku pulpen, ku spidol, ditulis ku pulpen atau ku spidol. Bismillahirrahmanirrahim ditulis wa qira'ah bari dibaca Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim bari nulisna bari dibaca Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim 35 kali itu ditulis. Nah terus diteu di imah, maka imana mual kaampihan ku setan, imana mual kaasupan ku setan. Terjadinya pertengkaran di dalam rumah itu karena ada setan ikut campur dirinya, sehingga pemajikan kacirina juga jurig jarian, salaki kacirina juga gederobo. Lantaran di dalam rumahnya ada setan pukuli pekat. Nah, orang nulis Bismillahirrahmanirrahim 35 kali ditulis bari dibaca nulisna Bismillahirrahmanirrahim. Nah maka eta geus sekaligus ngaisyarah karena kudu boga wudu nulisna. Karena tangan kita pasti akan menempel. Sementara Bismillahirrahmanirrahim ayatun min ayatil Quran. Bismillahirrahmanirrahim adalah salah satu ayat dari ayat-ayat Al-Quran. Jadi nulisnya boga wudu. Bismillahirrahmanirrahim. Bagi baca Bismillahirrahmanirrahim 35 kali ditulis na kertas. Teu imah setan tidak akan datang. Setan tidak akan mampir. Setan mualikeun asuh ka imah. Lamun diteu dina toko atau dibawa ke tempat ku jelema sok usaha, maka fungsi bismillah tersebut berubah dari hirzun, dari penjagaan menjadi penarik kitanya. Kalau diteu di toko, maka itu narik pelanggan, narik konsumen, narik pembeli ke negara. Wah, masa makapa kecut mangpian kecut orang terdagang. Penting ke dicampak aya nu tumitanya mangpian. Di Bandar Cau. Paling hese teh hikmah teh ngadatangkeun tamuna. Ayo dikunanan mah loba. Urang ijazah masa gitu ka dieu kamu aman teh. Kamu pasti itu dong, tenis kamu makan. Tapi kamu duit gedeun. Nah, setelah memohon pertolongan Allah dengan Bismillahirrahmanirrahim, terus tabari wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim, karena musoni ikrar mengakui bahwa teu aya daya, teu aya kekuatan pikeun ngalaksanakeun ibadah, oge menghindari maksiat, bila kecuali kepitulung Allah. Oke tahmid gitunya muji ka Allah Subhanahu wa taala atas kanikmatan nu diparinkeun ku Allah Subhanahu wa taala di antawis nikmatna Allah dija'ala dakwah ilal huda wa dilalah alal khair wa nasihat lil muslimin min afdhalil khutbah. Jadi antara kanikmatan dina agama, di dalam pandangan agama memandang bahwa itu adalah nikmat. Nyata di mana urang ku Allah diberi hidayah taufik bisa ujuk ajak kabatur, bisa dakwah gitu, bisa ngajak karena khair. Ngajak karena khair teh nyata ma fi ridallah. Urang bisa ngajak ka nu sejen supaya melakukan apa-apa yang dapat mendatangkan ridho Allah, nipak sholat, ngajak ngaji, ngajak puasa, ngajak maca Quran, itu kanikmatan di Allah Subhanahu wa taala, di mana urang diberi ku Allah sumangat kitu hate hayang ngajak batur. Namun sebabnya lantaran berarti orang tersebut masuk karena sabilul anbiya,
masuk karena jalan anu ditincak nu ditempuh ku para nabi, masuk karena jalan para wali nu saleh gitu, masuk karena jalan para ulama nu hamilin, nu ngamalkeun. Hidup jantan santri mimiti teu boga ilmu, tuluy ngaji boga ilmu, aya semangat ngamalkeun. Tahapan selanjutnya aya semangat nyebarkeun, aya semangat ngajak kabatur, berarti Anda itu sudah mendapat bagian dari apa yang Allah berikan kepada para nabi, para wali, ulama-ulama soleh. Sebab geus aya muropakoh, geus aya muapakoh, geus aya keakuran antara anjeun jeung para nabi jeung para ulama-ulama, antara pagawean padamelan para nabi, para ulama amilin itu senantiasa berdakwah sehingga agama bisa menjadi kuat karena adana dakwah. Bahkan ad-dakwatu imaduddin, dakwah teh adalah salah satu tiang agama. Nah cuma sayangna zaman ayeuna semangat dakwah itu sudah hilang. Tongborot di kalangan masyarakat santri kiai ge rengka-rengko gerek dakwah teh. Naon sababna? Rumaos abdina kriminal keneh. Rumaos abdina goreng keneh. Rumaos abdina seueur dosa keneh. Padahal itu permainan setan. Bisikan-bisikan seperti itu adalah bisikan-bisikan dari setan. Nu tujuanana supaya ulah kaya amar ma'ruf tina bibir maneh. Nu tujuanana bibir maneh dibekem ku setan supaya ulah aya parentah kehalusan jeung nyaram kagorengan, karena kamu diingatkan oleh setan kamu juga masih bajingan. Jadi ku Allah mana diingatkan si anu candel teh goblok. Akhirnya mulut kamu tertutup dari berkata baik, mulut kamu tertutup dari amar ma'ruf nahi munkar, karena mana yang tulis-tulisan dihebosan ku setan, sia teh leuweung mun geujeuh sia ge. Kita teh balik. Nah, maka ciri-ciri jelema anu ikhlas dakwahna, dia tidak memandang dirinya kotor, tetapi ingat karena hukum bahwa mulu bil ma'ruf wa ilam taf'alu. Maka teu wajib-wajibna dakwah sehingga aya goyah mulu bil ma'ruf fa ilam taf'alu. Titah cing aralus, mita teh cing aralus. Fa ilam taf'alu walau lam taf'al kan. Sok sanajan maneh henteu migawe, can bisa migawe. Ieu dakwah kanikmatan luar biasa. Nah, seterusnya amma ba'du. Seperti itu, lantaran tadi dakwah itu adalah nikmat di Allah Subhanahu wa taala, maka diperlukan niat yang bagus. Diperlukan niat yang baik. Maka saudara muslimin, Qutbul Irsyad wal Ghausil Ibad Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad radhiyallahu taala anhu wa radha, faqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyata parantos ngadaud saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Non mana dauhanana innamal a'malu binniyat. Poin pertama, innamal a'malu binniyat. Innama ieu ceuk santri disebutna adat hasar atau qasar. Hasar qasar adalah maknanya hanya ngawungkulkeun. Jadi innamal a'malu binniyat, hanya amal-amal biniat bana musahabah nu dibarengan ku niat anu jadi amal kitu. Di pagawean-pagawean anu teu diniatan mah teu dihitung gawe, artinya tidak akan menghasilkan pahala, moal menghasilkan ganjaran katanya. Hanya amal-amal nu diniatan anu meunang ganjaran, hanya amal-amal anu diniatan anu sampurna, hanya amal-amal anu diniatan anu sah tarifna sesuai ulama madhab
Imam Syafi'i ngamanan innamal a'malu binniyat itu sahna amal niat. Artinya ketika beramal tidak diniati eta teh amalna teu sah. Lantaran amalna teu sah maka tidak membuahkan pahala. Oke, innamal a'malu binniyat, amal-amal anu mendapatkan keabsahan sah terus ngasilkeun ganjaran eta alif lamna li ahdi bihnidanya. Jadi geus teu deui lah amal wajib, amal sunat, amal mubah. Adapun pekerjaan haram dan makruh itu tidak bisa berubah statusnya ku beda niat. Maneh sore-sore nangkring sisi jalan meje melihat cewek yang pakai motor Mio terus kajiripna bujurna ngagayot ditanya kian kunaon main nangkring molotot cenah ningali bujur teh ih bah abdi nuju ibadah abdi nuju tafakur karena keindahan ciptaan Allah. Nah, niat itu tidak masuk ke sana karena nadrul ajnabiyah haram, ningali awe sejen itu hukumnya haram. Itu bisa jadi ibadah, hukumnya niat bagus, gitu ya. Atau ngarokok, niatnya naon? Oh imam yang tertuduh we alasan modus, bagi begitulah. Karena dak ya, itu makruh pegawaian. Pegawai makruh, pegawaian haram itu tidak bisa menjadi bagus ku niat-niat anu bagus. Niat berfungsi di dia dina pegawaian anu seperti mana? Seperti wajib, seperti sunat, seperti mubah. Nu wajib iman langsung ke Allah seperti sholat. Itu usolli fardhu subhi, usolli fardhu dhuhri, usolli fardhu asri, usolli fardhu maghribi, usolli fardhu isya. Itu aya aturan-aturanana dina ilmu fikih dibahasna. Atau dina pagawean-pagawean anu ghair mahdoh kanu jadi anak pemajikan. Nganya mere nafkah kanu jadi anak jeung pamajikan itu adalah kewajiban. Namun niati, naon niatna yaitu urang mikeun nafkah anak jeung pamajikan teh naon tujuanana? Hiji silaturahmi supaya manjangkeun tali kanyaah. Itu dua niatanana imtiso amrillah ngalakonan perintahan Allah, tilu ngalaksanakeun sunnah Rasulullah. Itu muka opatna niat muasyarah bil ma'ruf, mempergauli istri dan anak secara baik itu. Nah, dinyatakan dengan niat yang banyak supaya naon ngahasilkeun ganjaran loba. Naon sababna? Wa innama likulli imri'in manawa. Innama likulli imri'in manawa. Hanya innama ge hanya kene untuk orang itu manawa ganjaran nu bakal dihasilkeun, ganjaran nu bakal menang, ganjaran nu bakal diperoleh ku eta sinawi ku jalma niat adalah manawa. Naon niatna? Oh hiji niatna geus sakitu ganjaranna. Oh niatna 2 berarti niatna 3, niatna 4, niatna 5, niatnya banyak, niat bagusnya maka ganjaranana oge bakal loba. Kanjeng Rasul kapungkur kajian tenan suatu hari Kanjeng Rasul sedang berbincang-bincang dengan malaikat Jibril. Saur Kanjeng Rasul sifli ya Jibril sifli hasanati Umar. Saur Kanjeng Rasul Jibril coba sebatan Umar ya, Umar cek aja Umar, halusna kumaha halusanana. Maka
Malaikat Jibril nyarios laukan til biharu midadan wal asjar aqlaman lama hasatuha. Lamun lautan di alam dunia jadi mangsi, tatangkalan di alam dunia jadi kolamna, jadi pulpena, lama hasatuha, aku tidak bisa merangkum ke ngaraku ke artinya kebaikan Sayyidina Umar secara global pun, secara global, lain secara mendetail, lain secara rinci, cuma secara global ngumpul untuk dituliskan dengan alat tulis, mana laut sebagai mangsina, terus tatangkalan di alam dunia sebagai kolamna, supaya jodoh pulpen dia potong, jodoh dia potong, terus dipakai nuliskan kasayang Sayyidina Umar lama hasatuha. Saur malaikat Jibril, waduh saya mau bisa ngarangkum rangkuman nawungkul oke geus teu bisa, artina bakat teuing ku syukur-syukurna kasayang Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala. Nah seterusnya Kanjeng Rasul bertanya kepada malaikat Jibril, sifli hasanah Abi Bakar. Ayo coba kumaha ari kalusan Abu Bakar. Maka diwalar ku malaikat Jibril hasanatu Umar min hasanati Abi Bakar. Sayyidina Umar muka sayanana tidak bisa dirangkumkan dengan cai laut menjadi mangsi na cai laut, kolamna adalah tatangkalan di alam dunia, dipakai pikeun nuliskeun kasayan Sayyidina Umar secara garis besar pun itu tidak akan cukup. Nah, kasayan Sayyidina Umar seperti itu, lamun dibandingkan sareng Sayyidina Abu Bakar Siddiq, eta teh hijieun kaalusan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Nah, kenapa perbedaannya sampai begitu besar? Itu bukan dina ibadah badan dohirna. Da ari dina ibadah badan dohir mah mahdur. Ibadah badan dohir mah geus aya batasanana. Salat lohor 4 rakaat. Rek nabi, rek wali, rek awam, rek kurang 4 rakaat salat lohor. Oh, dosa nabi 8 rakaat teu bisa. Tetap salat ibadah badan dohir aya batasanana. Zakat dimiliki 10% sampai ke 2,5%. Ibadah haji jeung umroh saumur hidup nu wajib sakali, gitu kan? Nah, ibadah badan dohir mah aya batasanana, aya ukuran-ukuranana, aya takaran-takaranana. Naon ngabedakeun ibadah badaniyah qalbiyah. Nah, ibadah bangsa hatena. Sehingga ibadah badannya qalbiyah yuk eueuh timbanganana, eueuh ukuranana, eueuh batasanana. Termasuk ibadah badannya qalbiyah teh adalah aniyah. Termasuk ibadah badannya qalbiyah teh adalah niat. Jadi inama likulli imri'in manawa. Contoh, baik ayeuna urang ngari murabuan rek naon? Niat aya niat naon ngalaksanakeun kewajiban di Allah nitah kudu ngaji was'alu ala dzikri in kuntum la ta'lamun. Mangpian kaluar ti gowong rek mana mangpian rek ngalakonan parentahan Allah. Geus sakitu ganjaranana. Si Dadang ditambah niatna. Saya direk ngalakonan parentahan Allah, urang mah rek syukur ka Allah, da aing dibere cager, aing teu gelo, alhamdulillah aing beungeut kaset. Bernapas lancar, rezeki juga ada, aku akan bersyukur hari ini kepada Allah dengan ngaji. Nah, aya niat tambahan. Si Gojali nambahan niatna, rek syukur ka indung bapa, da indung bapa dititah ngaji, urang teh kalian disyukur ke Allah, arek birrul walidain, arek berbuat baik kepada orang tua, walaupun orang tuaku tidak ada di sini. Nah, niatnya bagus tuh.
semakin tambah niatna pahalana semakin banyak. Innama likulli imri'in ma nawa. Gitu maknanya. Paman kana hijratu ilallah wa rasulih, mangka saha-saha anu bukti hijrahna pindah ti hiji kaayaan kana kaayaan sejen, pindah ti hiji tempat ke tempat nu sejen. Para santri pindah saat ini dari pondok, dari Kobong ke madrasah, pindah di Kobong ke madrasah, pindah di Kobong ke masjid, pindah di imam ke majlis taklim. Urusan oleh hiji puteuy ka ieu. Naon kalau kon hiji puteuy kok dina Google Map. Tapi nolak kota di kota. Nah, tetapi Allah bersifat adil. Keberkahan akan tetap diratakan, diukur karena sesuai penderitaan, gitu kan? Innamal barakah, innal harokat, innal barakah fil harokat. Adanya berkah itu dari gerak. Oh, si mah ngajina hiji puteuy, capekna beda jeung nu di Kobong. Hah? Namanya mah jadinya ngawukeun awak sorangan bisa. Mun si puteuy jauh itu adilna Allah gitu. Oh, ieu mah capek yeuh, barokahna beda jeung nu teu pati capek. Paman kana hijratu ilallah wa rasulih, sajelma nu pindah nu hijrahna teh ilallah wa rasulih, arek wusul ka Allah, rek nepi ka Allah, jujurna rek ka Allah. Itu nah maksudna rek neangan ridho Allah, rek neangan syafaat Rasulullah, hayang dipika cinta ka Allah, hayang di syafaatan Rasulullah. Nah itu niat-niat dia bergerak. Namun dina ngaji ini seperti dina ngaji kurang keluarna baik yang berbicara ataupun yang mendengar niatnya itu. Apa sarua niatna rek neangan ridho Allah, hayang syafaat Rasulullah, maka keluar iman sekarang menjadi pembicara. Anjir kalau di Kobong atau dongkap di tempat masing-masing, dongkap ke tempat sebagai mustami gitu. Nah niatan non sama, niatnya hayang menang ridho Allah, hayang menang syafaat Rasulullah. Karena apa? Karena kita tahu ridho Allah dan syafaat Rasulullah tidak ada dalam kegiatan maksiat. Rahmat jeung ridho Allah, syafaat jeung syafaat Rasulullah dina kegiatan-kegiatan maksiat itu tidak ada. Sujugana menang rahmat Allah ngadu hayang. Sujugana disyafaatan Rasulullah moal aya. Rahmat jeung syafaat Rasul dina kegiatan-kegiatan seperti itu. Ayana rahmat jeung ridho Allah oke syafaat Rasulullah itu adanya pada imtisal amrillah wa tiba sunati Rasulillah. Ayana dina ngalakonan perintah Allah jeung nutur dan sunah Rasul. Niatna gitu teu neko-neko. Gitu uji rek menang rek minta non rek neangan rahmat Allah. Nah, itu kan secara global rek neangan rahmat Allah mana maksudna rincianana ila rahmatillah teh nu asalna teu nyaho ilmu sugane boga ilmu terus jadi bisa ibadah tuluy bisa ngalaksanakeun parentahan Allah jeung ngajauhan bicara ku Gusti Allah lantaran ayana rahmat Allah itu ma'al muttaqin bersama orang-orang yang bertakwa. Sedangkan moal sah takwa na hiji jelema lamun bodoh, lamun teu nyaho. Jadi sederhana tapi bonafide. Anjeun masa keren naon niatna? Hayang bisa takwa, maksud itu.
Mana mau masantren tujuan yang jadi mubalik, kalau itu jadi mubalik mana stres. Aduh, itu mama kaling kastrol gas biak dua ya. Tiap pesantren didatangan tapi kalau mana-mana aja. Dan akhirnya kamu kecewa. Nah, sebabnya dihubusi niatihi karena jelek niatnya, gitu kan? Kurang kan? Ini ke pesantren, ini ke majelis taklim, apa niatnya? Ingin bisa bertakwa. Hayang bisa takwa, gitu. Maka status apapun yang Allah berikan kepada Anda itu tidak akan menghilangkan tujuan utama. PT ladang masantren teh maneh teh kudu jadi pengusaha terbaik da geus dipokelan, penting jadi pengusaha nu bertakwa. Ladang masantren teh maneh teh kudu jadi jenderal bintang 5 terbaik da eta ge di surga nu penting geus aya katakwa. Penting masantren dipokelan rek jadi naon mangga nyanakeun. Jangan kita pesantren terus kurang diatur, usik abdi pesantren rek jadi mubalik. Mungkin kalau terjadi mana stres. Nah niatan ayam menang ridho Allah dan sunnah Rasul. Maka fahijratuhu ilallah wa rasuli. Maka hijrahna eta teh menuju Allah di Rasulna. Hartina semua meridhoi. Kurang ini kalau lima panon kue nyangan kenteng nyangan tatangkalan nyangan naon setiap nu kacangan ku panon kue mang istighfarkeun mang mentakeun ampura ka jelema nu kaluar ti imahna rek neangan ridho Allah jeung syafaat Rasulullah. Rek ngaji rek ka masjid ale ke pasar met bisa kenangkaan anak jeung pawajiban. Nah itu banyak, jangan dipersempit. Ulah boga pikiran ibadah teh ngaji bungkul gitu. Waman kana hijratu ila Allah wa rasul fa hijratu ila Allah wa rasul wa man kana hijratu ila dunya yusibuha saha zaman niat hijrahna bukti hijrahna teh pindah di imah ka madrasahna teh ila dunia yaitu nyampeurkeun kana dunia yusibuha anu diharapkan dunia bisa dia miliki. Lumayan euy mun masantrennya kan di lembur urang mah mayoritas orang Islam. Mun urang masantren sigana moal proyek teuing lah. Jangan bantuan biasa emang. Orang masantren pasti tatama bakal resepkeun. Terus urang datang ka tiap tatama teh abdi doakeun abdi naos, abdi masantren. Nah, lumayan kan mulai mere wudu, mulai mere biasa lumayan kan? Itu eta ieu jelema. Nah, masantren setelah masantren mana balik dari kalau menurutnya terus diinformasikan kepada tetangganya. Assalamualaikum, Mang Pian mana wae asa teu katawis nampian ayeuna teh abdi teh menuju masantren. Oh masantren sae atuh di mana masantrenna di Abi Hussein di Ciarasat. Oh mohon aduh puntennya teu tiasa ngabantu teh mudah sangat maafkeun bungku akun kabeh di papayan ternyata sekampung tidak ada yang peduli aku masantren. Ini semuanya setan semua. Akhirnya masantrennya nak itu kecewa. Bukan kayak mantuan keturut nih. Akhirnya dia marah dan ada kesempatan untuk berdakwah di kampungnya. Ini kesempatan. Langsung bila ceramah. Ibu-ibu
ibu-ibu, bapak-bapak, tahukah ahli neraka? Tidak tahu. Ibu dan bapak. Dia muka-muka. Begitu. Ustaz kan kamu kan ke masyarakat. Kami tahu mah. Ngarep-ngarep sudahnya Haji Anu ngirim beak Nggak curhat ke Ustaz Musa Jete, kampung aing mah teu barale. Masyarakat Jawa mah edan. Kita benar-benar cicing di kampung eta, didoakeun goreng masyarakatna rek ilah bener. Karena apa? Ada kemarahan dalam hatinya. Kunaon make marah? Karena aya toma dina hatena hayang dibere ku masyarakat. So, baheula mehna menghayal waktu pesantren, kalau aku memperdalami ilmu agama, tentu orang-orang Islam di sekitarku akan menghargai dan akan menghormatiku. Nah, yusibuha ila dunia yusibuha, hayang menang dunia, ngaji nate, masantren nate, nyala ilmu agama nate ditujukan untuk dunia. Nah, maka apa bedanya dengan pergi ke pabrik? Tidak asana pekerja pabrik untuk mencari uang dari subuh sampai sore kamu bekerja mencari uang, kemudian suatu hari kamu lelah sampai aing euy jangan duit hujan rek panas kudu ini ke pabrik. Datang ke mangpian itu di ajengan. Itu mama pian. Abi tos sampai hidup terus wae dengan hartos di bumi ka pabrik 10 tahun di kapasiksa ka waktu. Udah kumaha abi geus mangpian mun bu capek mana molor we. Tah baca ieu, tah amalkeun ieu, tah ieu dibere amalan-amalan ke akhiratan. Jeung mangpian baca qul sampai 100. Bismillah 780 genep. Waqiah unggal asar, sholawat nariyah 40 hiji, unggal poe baca. Amun maneh hayang eureun gawe terus rezeki tetap datang. Nah, karena mangpian nuduhkeun kana dunia kene, maka nu asalna gawe di pabrik tujuan hayang nyangan duit, ayeuna aya nu mere ilmu maca waqiah tujuanna keur ngeunang duit, dia cuma berpindah pekerjaan saja. Sebenarnya teu rubah tina dunia ke akhirat henteu, di dunia ka dunia kene. Nah, beda bentuk usahana beda. Ayeuna asal bentuk usahana ini ka pabrik, ayeuna mah bentuk usahana maca waqiah. Tujuanna sama, pengen duit kene. Hayang duit kene. Maka kudu dibedakeun padilah-padilah. Ieu kunaon make kedah ngaos waqiah lah baca we. Niatan takwa ke Allah gitu. Karena tidak harus diniati pun itu sudah mengandung. Jadi aya kandunganana waqiah khususon pada asar. Nabi ngadawukeun man qara surat al-waqiah lam yusibu faqatun abadan. Sajelma nu maca waqiah sadumungku karangreun pak nepi ka bulut buruan oleh tanukan barat jangan moalkeun aku kasusah. Dan yang menjaminnya adalah Nabi. Seorang mukmin pasti akan at-tasdiqu bima jaa bi sallallahu alaihi wasallam, pasti akan mempercayai apa yang disampaikan oleh Nabi. Nah, para pembaca hadis kata wah, cobaan hadis dicoba. Mana ya hadis dicoba? Kan coba-coba iya aya ragu. Benar. Kata Nabi ngomong, kalau kamu ada ragu tentang apa yang diucapkan oleh Nabi, kamu bukan seorang mukmin.
Karena ngaran iman atas di bima ja'a bihi sallallahu alaihi wasallam. Mukmin itu adalah yang percaya penuh, meyakini kebenaran apa yang telah disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak cek Nabi itu geus teu kudu diniatan deui, niatna maca waqiah mah zikir ka Allah. Niatna maca waqiah mah ngalaksanakeun parentohan Allah zikir. Teu kudu diniatan itu susah euy. Teu kudu diniatan karena walaupun kamu tidak berniat itu kandungannya akan bekerja. Musim keunang Bapak minang diomongkeun contohna ngadahar jeruk. Yang tahu kandungan di buah jeruk dan yang tidak tahu kandungan yang ada pada buah jeruk, manfaatnya akan tetap sama. Nunyaho bahwa dina jeruk teh mengandung vitamin C, jelema nu ngadahar jeruk bari teu nyaho yen dina jeruk teh mengandung vitamin C. Ketika dia makan, apakah vitamin C na kaasaan teu? Dapat teu? Nya dapat atuh. Teu disyaratkeun bisa na meunang vitamin C teh surito anhu. Disyaratkeun kudu nyaho naon nu aya dina jeruk. Nah, naon nu aya dina waqiah, nu apal naon nu aya dina waqiah, jeung nu teu apal naon nu aya dina waqiah, itu manfaat waqiah beserta kandungan-kandungannya tetap akan tercicipi, tetap bakal kaasaan gitu. Itu kudu kurang naon istilahna heboh lah nya. Yang nyaho naon sih waqiah teh manfaatna. Nyaho mun usia teu dibaca apa goblok. Mana aja mah aduh masih manfaat lobi-lobi itu mun didaat isu hakan aku sih. Tapi kamu disuruh tak. Saya tak akibatkan sakit. Nah, si manfaat waqiah teh kudu nanyakeun manfaat mah baca, rasakeun. Daok eta ngaranna ilmu daok, ilmu mencicipi. Oh, ternyata akhirnya ada hal-hal baru dina waqiah. Jauhkeun tina kasusah, dijauhkeun tina stres, dijauhkeun tina galau. Hah? Di santi auditnya kan kita pertama datang tapi bagiannya pujiannya beda. Memiliki ngaji auditnya begitu saja ya Allah. Yang benar-benar menderita kan. Diberi amalan waqiah, yasir pada subuh mulai ada cahaya-cahaya. Wajah-wajah tenang, baik wajah-wajah bukan duit. Wajah-wajah tenang, tenang. No sabna, ayah Allah. Hari ini aku boleh jadi tidak punya uang, tapi bisa jadi besok, tahun depannya lagi. Kalau sudah waktunya, aku akan diberi gudang-gudang kekayaan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, bukan keyakinan seperti itu teh lantaran ngaji, lantaran masantren. Itu masantren mah galau setiap hari. Ila dunia yusibu awin berarti yartiha. Suatu hari pian di kampungnya mendapati seorang wanita dan pian merasa cocok dengannya. Kemudian pian mulai mengirim surat cinta kepada wanita di kampungnya yang bernama Sapitri. Suatu hari Sapitri tidak membalas sedikit pun surat dari pian, dan pian pun kalang kabut pikirannya. Lalu dia cari informasi di manakah keberadaan Sapitri. Lalu pian dapat informasi bahwa Sapitri sekarang sedang belajar ilmu agama di pondok pesantren Al-Jufriyah.
Maka pian pun mengikuti. Nah, pian masantrena lantaran budal si sapi itu. Masantrena ngajina rek ngabeureuk awewe nu dipogok nu dipikabogona yang tihuha nu arek dikawinna. Gitu. Tah, ieu teh bahasana yang tihuha nu arek dikawinna kan kawin mah meunang lain maksiat. Tapi tetap dipandang efekna goreng. Namun sababna lantaran ketika dia mengamalkan suatu amalan-amalan akhirat dengan tujuan untuk mendapatkan wanita yang ingin dinikahinya, kemudian tidak dia dapatkan wanita tersebut, maka dipastikan akan berhenti amal-amal akhirat. Make baju koko, make sarung, make kopea, make taksir ku awewe nu memang enak geus naksir. Iya. Awewe teh SPB awewe. Lama-lama dia akan berganti lagi gaya pakaian. Kopea dilandai, sarung dilandai, baju koko dilandai. Sebabnya penampilan dia tidak bisa mengikat wanitanya. Terus ngadangin beda, kalau kita lebih kabolong nate, nate favorit. Maka dia pun belajar Al-Quran. Jogol sabiti kokorion. Nah itu masalahnya karena awewe. Maka fahijratu ila mahajar ilai. Bisa jadi kemungkinan, dua kemungkinan. Dunia bisa dimenangkan, awewe bisa dimenangkan, kemungkinan eta, gitu kan? Tetapi akhirat dia tidak dapat. Mayurid harsa dunia nukti min'ah. Saha boga harapan keinginan dunia dari berbagai kegiatan akhiratna nu ditargetna nu ditujuna adalah dunia, maka nuktihi minha cek Allah aku akan kasih dia sesuai apa yang telah tertera di dalam takdirnya. Nuktihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib, tetapi di akhirat tidak ada bagian. Berbagian maksudnya karena Allah. Lain karena Allah. Nah, jeung maha sabur, maha sabarna Allah, amal-amal yang bukan diperuntukkan untuk dia pun Allah kasih sesuai janji-janjinya. Oh, sia salatna hayang dunia, bere bawah dunia. Sia salatna hayang katakir wawe dibere aweuna ditundukkeun hatena. Gitu. Padahal Allah Maha Pencemburu. Maka ketika dia bertanya di akhirat, ya Rob, ayeuna sawami sholat, Gusti mana ganjaran sholat abdi? Kan mana kuai geus dibayar di dunia. Mane sholatna hayang boga tanah 2 hektar, geus mane boga 2 hektar. Terus mane sholatna hayang Sapitri boga ka mane, kuai geus dibikeun Sapitri. Namun nabi-nabi kene ayeuna nanti rahasia goblok. Nah gitu. Bager Allah rek niat karena Allah, rek niat lain karena Allah, ku Allah dibere gitu. Tapi urangna nu kudu beradab, nu kudu bertata krama. Gitu. Segala rupa kudu di ka Allah tentang naon segala rupa nanti itu si Allah. Itu si Allah. Maka sholat kurang, ibadah kurang kudu karena Allah. Supaya naon? Supaya istiqomah. Qalu rabbuna Allah sumastaqim. Pangeran kurang Allah, maka istiqomah lurus. Sholat rek aya duit, rek eueuh duit, rek cager, rek tergering, arek beurang, arek peuting, rek halodo, rek hujan, rek aya jelema, rek wah jelema, rek aya awet, rek awet, lurus. Jadi as-shalih manis taqomat af'aluhu wa aqwaluhu. Orang soleh dia itu
Itu bisa ditinggali sampai 2 poe atau saja 2 jam. Maneh nganilai soleh karek sajam kami jeung jelema. Beda naon ngomongna agama terus. Kami jeung si Dadang ngomongna agama terus kan. Cepian tuh wah Dadang solehnya orang. Dia ngomongnya agama terus. Padahal karek sajam kami kan. Terus kurang diponis dia orang soleh. Soleh dia manis takoma jelma anu lurus naon afaluhu wa aqwaluhu pagawean jeung ucapan-ucapanna tidak menyimpang. Artinya tidak menyimpang teh sesuai jeung naon syariat agama. Gitu. Sok si Dadang teh ya kalau kamu pengen dicintai oleh Allah bangun malam tahajud sudah bagus soleh. PT 24 jam Dadang kupian di Baturan si goblok molor. Si Dadang sare. Tadi dia siang ngomong kalau pengen dicintai oleh Allah harus bangun malam, harus tahajud. Nah, berarti teu istiqomah, ngomongna teu lurus jeung pagaweanna. Gitu, ya. Nah, jadi orang soleh itu sulit untuk mencapai soleh oke. Salilana soleh urang paling kahabeungan solehna. Antara bener omongan jeung nu dipigawe. Fadkurullah dzikran katsira. Kita semuanya harus memperbanyak zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dina panggung. Zikir, ditah zikir, tapi pagawena main HP. 24 jam terus eureun nyonyo HP. Jeung mana kulo bazikir kira-kira kita jelema aja goblok. Nah, itu dengan ilmu Anda akan bisa menilai, oh ya jelema ajengan ageng bagus. Ku ilmu kanyahoana ku ilmu maneh boga ilmu jadi parameter, jadi alat ukur untuk diri dan untuk orang lain. Kurang disolehkan ternyata ucapan kita dan perbuatan kita belum lurus berarti kurang soleh. Nah, PR kurang menjadi diri kurang sebagai orang soleh. Tapi lamun teu boga ilmu itu adalah calon-calon kena modus. Jelma nu teu malah santren, jelma nu teu ngaji akan mudah tertarik dengan penampilan yang menggiurkan dan kata-kata semanis madu. Samsudin. Makan usia. Nah, gitu nya. Lalu taeta. Jadi rawahu Al-Bukhari wa Muslim. Dia mengariwayatkan hadis Imam Bukhari sareng Imam Muslim. Wa qala alaihi salatu wasalam, terasing ngadau Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-dinu an-nasihat. Adinu ari agama eta an-nasihatu, agama teh nasihat. Naon makna nasihat teh? Banyak. Nasihat ieu lafzul musyarak, lapan nasihat teh loba pisan maknana. Tapi dina hal ieu mah nasihat teh adalah upaya terbaik gitu nya. Upaya terbaik, usaha terbaik. Adinu an-nasihat. Din teh adalah nasihat. Jadi ketika seseorang sedang menasehati seseorang, bahasa nasihat. Pian sedang menasehati Dadang. Hatina pian sedang mengupayakan yang terbaik untuk Dadang. Supaya si Dadang menjadi orang sukses, supaya si Dadang menjadi orang berhasil, maka dinasehati. Nah, jadi nasihatnya upaya-upaya terbaik gitu. Nah, adinu an-nasihat, agama adalah nasihat. Lalu para sahabat ngadau, liman ya Rasulullah, nasihat untuk siapa ya Rasulullah? Qala ada Rasul lillahi, untuk Allah.
Artina agama nganasehat ka urang supaya urang dengan pendidikan agama mengupayakan yang terbaik untuk Allah. Mana upaya-upaya urang yang terbaik untuk Allah teh nyata bertakwa, hakot bukoti, takwa nusa bener-bener ka Allah Subhanahu wa taala. Nah, agama nanasehat eta singkade maneh ka Allah. Takwa dohir, takwa batin. Nah, takwa dohir rerengkugan sholat, gitu. Takwa dohir rerengkugan sholat, maca Fatihah, surat, terus ruku, iktidal, sujud, itu takwa dohir. Badannya sudah patuh dia. Takwa batin peruntukan sholatnya untuk siapa? Baik sholatnya lain ke Allah. Salatna lingkeun ngagungkeun Allah. Salatna dia memiliki keinginan-keinginan yang naon kemaslahatan untuk dirinya. Sugan we ku salat teh sehat, sugan we ku salat teh lancar milik rezeki. Nah, itu ikhlas numpang hanap-hanapna. Ikhlas numpang hanap-hanapna gitu nya. Nu kuduna mencapai ikhlas takdim ngagungkeun Allah, melaksanakeun salat ibadah jeung sajabana eueuh deui dina manah urang iwati sejak takdim ngagungkeun Allah, takdim wa takrim. Lamun di jelema takrim dari takdim, jelema takrim gitu. Seperti mana? Seperti urang panggih jeung ajengan atau jeung jelema soleh menundukkan kepala, rengkuh, itu bukan takdim, tapi takrim. Takdim hanya untuk Allah. Sehingga Allah Subhanahu wa taala ngaharamkeun sujud ka makhluk, ngaharamkeun ruku ka makhluk gitu. Lamun jadi urang niatna pamit jeung ajengan gama ieu posisina dengan tujuan takdim ngagungkeun eta jelema kufur ente murtad keluar dina Islam. Tapi tujuanna menghargai, ngahormat, takrim, ngamuliakeun teu kurang naon gitu. Ulah teh takdim ya. Ulah teh takdim. Takdim itu hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Untuk Allah. Seterusnya lillahi untuk Allah. Jadi nasihat agama nasihat ka urang supaya urang berupaya yang terbaik untuk Allah Subhanahu wa taala. Mana nyaeta makrifat ka Allah, tuluy ngalaksanakeun parendahan Allah, tuluy dina amanah ikhlas lillahi taala. Oge roja jeung hauk stabil. Roja jeung hauk teh kumaha? Roja teh ngaharepkeun naon pahala ti Allah atawa ngaharepkeun yang ditukeun Allah dengan cara memakai jalan-jalan yang Allah restui seperti sholat, ibadah, jeung sajabana harapanana aya dekat jeung Allah. Tetapi lamun eueuh haol mungkin sologoto ibadahna. Jadi roja jeung haol teh beriringan gitu. Sehingga sanajan geus salat ge paur salat teu ditarima. Sanajan geus ngaji ge paur di ibadah teu ditarima. Nah, itu roja dan haul gitu. Nah, terus nadi lamun ayeuna jelema anu ujub henteu aya kaikhlasan gitu. Maka setelah dia melakukan peribadahan mahdu roja, ukur roja unggul, maka mahdu roja ieu tercela gitu nya. Naon sababna di mana jelema melaksanakeun ibadah kur roja unggul eueuh haol, maka dina pelaksanaan ibadahna ge moal apik, dina pelaksanaan ibadahna oge moal ayeuna sampurna. Terus ketika telah selesai melaksanakan ibadah, dia memustahilkan dina hatena mustahil aing kudu ka neraka.
pan aing geus salat, pan aing geus ngaji, teu harti teh kudu kana neraka. Nah, berarti itu mahdu roja. Ukur roja ukur tu hao. Atawa hao pungkul deui. Hao pungkul rojaan, mana hao pungkul teh ngamustahilkeun asup ka surga. Tuh, aing kalakuan ieu umur geus sakieu, teu leutik kitu. Ayeuna gede ieu. Dimanaeun aing bisa ka surga. Tapi da aing teh ka neraka teu makuan. Nganda geus ieu aing. Terus akhirnya ai asumil rauhilah, dia itu putus dari rahmat Allah. Baik kepala ka neraka. Nah, itu mahdu hao gitu kan. Khawatir ngumpul si rupa tidak ada harapan. Izin wali rasulihi terus nasihat kanggo rasul. Maksudnya agama nganasehat kepada kita supaya orang melakukan hal-hal yang terbaik, upaya-upaya yang terbaik untuk Nabi Muhammad SAW. Nyata iman kakang jeung Nabi, mika cinta, mika haba, terus memegang teguh kata-katanya, memegang teguh pelajaran-pelajaran di kangjeng Nabi. Nah itu adalah nasihat agama. Wali aimatil muslimin oge agama nganasehat pikeun atau untuk imam-imam, para pemimpin orang muslimin. Pemimpin dibagi dua, aya pemimpin agama, aya pemimpin urusan dunia. Aya nama mun baheula mah pemimpin teh hiji gitunya umaro, beker umaro dulu zaman masih khalifah, masih zaman khilafah itu imam itu umaro itu ya ulama ya umaro gitu. Ulama ongkos pemerintah ongkos. Nah zaman ayeuna mah ulama umaro. Tapi keduanya pun pemimpin umat, al-aimah muslimin. Ngan pedah ulama mah mimpin urusan-urusan akhirat. Teu apal cara wudu dibejaan ku ulama, teu apal ka Allah diwurukan ku ulama, teu apal karena kewajiban-kewajiban diwurukan ku ulama. Dituduhkeun karena jalan ke surgaeun ulama. Nah, maka karena mereka adalah pemimpin-pemimpin umat menguruskan agama akidahna umat, mereka adalah orang-orang berjasa dina agama. Agama nganasehat hormati mulyakeun gitu kan, hormati eta para pemimpin. Terus pemimpin urusan muslim dina urusan dunia, nyieun KTP, nyieun akte, nyieun aturan, lamun naik motor kudu make helm ulah dipanci. Dan aturan anu berlandaskan di maslahat rakyat untuk kemaslahatan umum. Nah, maka eta ge sarua urang kudu dihormati gitu. Walaupun dia memimpin urusan-urusan dunia. Urusan-urusan kurang diajar sholat lain di RT, kurang urusan diajar sholat lain di RW, lain di kades, lain di camat, lain di bupati, lain di gubernur, lain di presiden. Tapi mereka mimpin urusan-urusan dunia urang supaya orang bisa lancar ke luar negeri, naon wae kudu aya, supaya orang ayeuna tidak menjadi berurusan dengan polisi, naon wae kudu dilakukan. Nah itu aturan-aturan eta kudu dihargai, kudu dihormati selama parentahna pamarentah nu urusan agama, nu urusan dunia henteu nu kang nonggong karena parentahan Allah. Wa amatihim terus agama nganasehat pikeun umumna muslimin. Kumaha maksudna? Agama nganasehat ka urang kudu melakukan upaya-upaya terbaik untuk umumna orang Islam. Mana mulai orang Islam kebiasaan sholat tuh kudu khawatir karunya papatahan kurang. Aya orang Islam kebingungan lantaran kurang daangeun, kurang loba hidangeun, derek urang. Aya orang Islam boga penyakit gering boga keur berobatna
kirim ke orang atau bantu sakemampuan orang minimalna berdoa gitunya ngadoakeun maka Allahumma ighfir lil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat eta teh upaya-upaya terbaik hasil dari nasihat agama tapi hanya dilakukan sekian persenak 0,0% itu teh mendina keimanan abul iman pang lemah nah iman kita berupaya kepada orang muslim itu hanya yang pang handap namana ngadoakeun ngadoakeun ukur abdi tadi eta sama didoakeun cing aya milik rezeki. Nah, itu sudah bagus, tapi lemah kudu naon dia sabu mah ageun. Itu tadi mah. Jadi doa itu yang paling lemah. Gitu. Di antara ciri-ciri jelema mukmin anu aya inayah, anu aya kepedulian kepada mukmin yang lain itu minimalna ngadoakeun. Dina waktu salat, astagfirullahaladzim li walidayya wali muslimina wali jamil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Karena apa? Karena ketika kita memintakan ampunan untuk mereka, semoga mereka diampuni oleh Allah dan kesusah-kasusah nuker kealaman ku mukminin karena sudah Allah ampuni berkah doa-doa orang, maka kasusahnya dileungitkeun. Muga-muga hutang cinta bayar hutang dipang istighfaran gitu. Aduh abdi teh nuju kieu awatos punten abdi teh biasa ngabantu secara langsung tapi insyaallah didoakeun. Mana doakeun teh dipang istighfarankeun karena tidak ada orang yang ada dalam kesulitan melainkan itu karena beban dosa. Jelema mun loba beban dosana nya leumpangna itu. Contoh we maneh leumpang di dieu ka hadeup bari manggul semen 2 bak. Dibalakeun jeung muteuh panggul ganca mana? Ganca mana? Ganca muteuh panggul karena dia tidak ada beban. Karena urang ngajalankeun kahirupan, kenapa sulit, kenapa lama, kenapa lambat? Karena orangnya mau beban, nalengkana, balik ngagotong dosa jadi tuh bisa cepat, tuh bisa pakas, tuh bisa lupa, nah saudara dosa menumpuk. Nah maka supaya meringankan, ya akhirnya lobakeun istighfar sakumaha petunjuk Nabi. Astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis sama alaikum midrara. Lobakeun istighfar. Amari aing buat barang apa sarua ngawe budakna ka rumah sakit bahkan bulan check up semakin hari uang semakin berkurang bahkan geus mulai jual gitu curhat abah rumah cenah habibnya seukeun istighfar ngajawabna teh aya deui teu jadi mental diri itu saja. Nah berarti respon kurang posisi istighfar dina hati kurang geus camplang asum geus camplang rek kumaha jelema bisa ngasahan nikmatna barda abwika dinginnya maaf Allah dinginnya kesejukan maaf Allah lamun istighfar posisi istighfar dina hati urang tidak akan merubah apa-apa. Lamun dina hati urang istighfar teh tidak akan merubah apa-apa. Sehingga ketika dinasehati diberenya kasusah sok lobakeun istighfar. Istighfar nih aya deui teu misalkan. Berarti posisi istighfar di dalam hati dia itu tidak menjadi solusi. Berarti manehna arek kaluar tina jalan para nabi, para wali anu ngamalkeun eta. Nabi Nuh semenjak zaman Nabi Nuh mula kan
gitu. Nabi Nuh ngadaukeun gitu ka umat nu keur pandemi 7 tahun, istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis sama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banin wa jannatin wa alakum jannatin wa alakum anhar. Lobakeun kumaha istighfar. Ke Allah didatangkeun deui hujan. Harta banda maneh loba deui, kebun-kebun maneh jadi deui, wahangan mengalirkan air lagi. Itu papatah ti Nabi. Terus turun temurun semenjak dahulu. Jadi lamun rek disebutkeun perusahaan teh ieu geus ratusan tahun perusahaan nanti atuh tidak akan pernah bangkrut. Itu jadi lain berita hoak gitu. Nah, kurang boga kasusana seperti masa pandemi. Zaman Kangjeng Nabi Nuh, susah usaha, hese ngebon, eueuh perusahaan. Wah, geus we kabut teh pikiran teh. Maka coba ke istighfar, salobana istighfar. Hasilnya akan sama karena pekerjaan yang dilakukannya sama. Umat Nabi Nuh terbebas dari pandemi 7 tahun karena memperbanyak istighfar, kompak istighfar, salobana. Selesai masalah, turun hujan lagi, panen deui, kebun balga deui, duit barokah deui, beranak pinak kembali dengan istighfar. Zaman Sayyidina Ali karramallahu wajhah begitu. Zaman ayeuna Syekh Hasan Basri gitu, ketika datang masa-masa sulit istighfar, karompa istighfar. Nah, itulah wirid anu geus menahun. Lamun dina senjata teh geus mustika, karena sok neangan senjata musikal. Senjata geus mustika teh. Terus diturunkeun ka anjeun ku Allah Subhanahu wa taala ka umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai persenjataan kamu juga bisi maneh asup kana masa-masa sulit karena dunia ini berputar tidak selamanya senang. Nah, maka dipakai istighfar. Waktu istighfar. Gimana bara istighfar teh aya deui teu nu sanes. Maka yang lain pun tidak akan pernah berfungsi. Sebab naon? Sebab keimanan. Karena naon jalan-jalan nu dipake ku para nabi kurang eueuh dina. Nah, eta wali aimatul muswa'amati rawahu Muslim. Hadis diriwayatkeun ku Imam Muslim. Wallahu a'lam.